Kang Asep, kokom gus kuat Kang Asep. Bising poin kokom awah milikna. Kokom rimbalaka anu sajujur-jujurna ka Kang Asep. Mudah-mudahan Kang Asep tiasa ngahampura akan kesalahan kokom salaminya Kang Asep. Ya, orang saring hampura we kokom. Sok, bising ayah nurek dikedalkan mah. Kedalkan ayuna. Sekali ini hampura Kang Asep. Kokom rindaku. Sebenarnya kokom tegis berasa lingkup jengkang kemot tukang terong tetangga orang. Ditambah si bungsu sebenarnya lain anak Kang Asep. Tapi anak tukang cuet anu hari tangen dong di imah orang seperti hari tak Kang Asep. Mudah-mudahan Kang Asep biasa ngahampura Kang Asep. Aku hanyalah manusia biasa, bisa merasakan sakit dan bahagia. Izinkan ku bicara agar kau juga dapat mengerti. Kamu yang buat hatiku bergetar, rasa yang telah ku lupa, ku rasakan. Heula kokom, nunggeus manggeus urang saling hampura. Lepaskeun bebaskeun tong jadi pikiran. Da sabenerna mah akang geus nyaho. Mantak akang ayeuna rek jujur ka kokom. Akang geus nyaho ti awalna. Mata kokom di dieu tepan sabenerna ku akang diracun kom.